Pak, namang Pak. Alhamdulillah. Ya naon tuh? Aki teh. Ada mun. Kamarana? Aji. Itu kamarana? Majila ya, majila. Eh guys. Ah. Ah, mau enggak? Olahraga, Pak. Enakkeun kieu eh. Sehari-hari kena naon, Pak? Hah? Sehari-hari pada mulan kena naon? Iya, di selang. Eta ya, eta nih ya, batu tatapakan. Oh, pada eta kan sugan ya, kumpul ya, gitu. Oh, we, iya, kuliah. Sebenarnya ya, kenapa ngawas batu gitu? Di DRT, nanti mahal nama 40 40 sahiji? Oh, iya, ada hiji, 40 ribu 40, bang bisa bumi, sabumiun kamu sabumiun sabarasi ki? Kumaha aja nana, nama kami kuma ukuran gitu, pengen tanya, kuma ukuran bumi. Naon bu? Ah, mang we. Video mah masih kena enakan, Pak. Wahangan. Iya. Cina masih kena ngalir bersih di herang kene ieu teh acan taen ku ieu. Acan ka dieu mah. Masih kena alami, tak enakeun tiis.